Atau siapa sih Pak Produser? Ada siap. Anu leres Pak RT. Ada siap. Tuh, gak. Arek mungkir, eueuh alasan keur mungkir. Asep ndaku ai. Pan kitu lain. Salah urang. Arek mungkir, eueuh alasan keur mungkir. Asep ndaku ai. Hese bohong, rumah sate bisa bohong. Asep oleng ku aing. Ayeuna Asep siga anu kabedil kujang jawokan. Kapan aku kinasian? Nah, ieu jang jawakan, Pak. Di sini teh jang jawakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lain aing mah ieu latihan nyanyi teh. Itu geus 3 poe ka tukang latihan nyanyi teh. Gagal ku jang jawakan. Iya, pas ningali lirik nah jang jawakan ada jang jawakan atuh. Ai jang jawakan mah pantes cangegang gitu nya. Episode anu kasar itu urang teh ka 13. Ka 13. Heeh. Ka 13. Ya bisi we ditayangkeun anak produser ka 13 atuh. Episode ka 3 kamari episode ka 2 aya bintang tamu agan gege aya mah urang duaan heula deui wae. Duaan deui sepian atuh. Seprian pokona mah. Bieu teh laguna Doel Sumbangnya. Kumaha kitu? Tapi ngomong-ngomong lagu kok musik gitunya didinya mimiti resep gitu karena musik Sunda, lagu-lagu Sunda ti iraha tah. Wah, tuh karena lagu Sunda khususna. Khususna karena lagu Sunda. Sebenarnya lagu Sunda mah mun iraha mulai resepna mah urang ge rada-rada poho inget nya. Iraha tepatna, tapi ti keur leutik keneh oge geus di cekoki ku lagu-lagu Sunda urang mah baheula keur zaman di SD gitu nya. Maksudnya keur zaman SD keneh oge geus sok ngadegekeun lagu Sunda di imah teh. Karena kolot mah ngadegekeunna serba kabeh genre musik. Mulai di pop baheula geuningan Poppy Mercury, Bruri Marantika, Freddie Mercury mah lain teh. Freddie Mercury mah sah anjir luar negeri eta mah. Indonesia ieu mah. Aya Mercuryan sarua. Sarua kena Mercury eta. Poppy Mercury, Bruri Marantika. Bruri Peso 5. Ting peso genep saha geuning aya peso eta 5. Malagrangnya pokoknya peso 5 eta. Pandawa. Mana mah. Bakal jadi Pandawa aya peso 5 pokoknya baheula penyanyi baheula Dewi Wul geuningan zaman-zaman eta lah. Ebit GAD ayeuna mah Ebit GKK ayeuna mah. Oh nya. Atuh Wijuriah teh aya harita teh. Zaman-zaman Wijuriah teh eta. Terus lagu-lagu dangdut angkatan LP Mansur. Arafik, Maggie Z, Arafik. Teuing urang mah tarang ngadenge Arafik mah di imah mah. Jangan samakan. Tama ngadenge teh lamun lalajo KDI baheula. Pasti sinasar. Lain nasar deui urang mah. Tersesat pokokna mah. Sinasar mah kan gitu. Nasar tersesat. Nyasar. Si beunang tumben. Aduh, cager plugel ada nyangka deh. Terus zaman lamun Sunda mah kan zaman Darso. Almarhum. Urang mulai Darso ti calungna keneh. Nu bieu Doel Sumbang, Kang Doel Sumbang alhamdulillah aya kenehnya. Sehat keneh Kang Doel Sumbang mah ayeuna. Kadieu-kadieuna Nining Meida. Yayan Jatnika. Eta mah kan kadieuna Nya kadieuna pan bieu. Zaman-zaman baheula lah mimiti urang ngadenge teh. Is Ariska. Anjir, BBR atau BBR. Naon BBR sih kata naon bintang barareuh gitu. Bintang naon? Barak bak itu. Udah BBR pokoknya nama Is Ariska mah. Etanya BBR. Ya pokoknya mah angkatan eta lah urang mah mimiti ngadenge lagu Sunda teh karena biasana mah budak leutik kan sok
terngiang-ngiangnya Napal. lain terngiang-ngiang napal gitu Napal. kan. Ngadengekeun teh apal baheula mah tapi geus gede mah napal gitu. Jadi ketika orang model saumuran ayeuna lah ngadengekeun lagu baheula kitu nu baheula pisan siga Neundeun Harpan nya ayeuna keur Neundeun naik Harpan, deui naik heuh. deui. Eta kan Kucat Arsih. orang teu apal tapi begitu ngadengekeun teh asa langsung apal gitu. Ya, Padahal kan teu apal gitu secara ieu mah secara Lapisan karena pernah ngadenge dan mungkin nempel sia kitu. Jadinya ira ngadenge mulai resep dinya kenal lagu Sunda. Resep pisan urang mah soalna emang teu bisa dipungkiri urang mah dara seni ti kolot kuat. Kalau musik Sunda. Ti saha eta? Ti Aki ti bapa nya, Aki ti bapa teh dalang, boga padalangan, terus gamelan, degung, lengser, heeh, dari almarhum. Bisa ngadalang teu Saha? didinya. Ngadalang kerusuhan mah bisa. lain ngadalang perkerusuhan atuh. Iya dalang eta geuningan anu naon ngaranna teh gitu. Ese dalang teh sabenerna mah soalna kan ari dalang mah madukeun teater terus karawitan jeung seni suara. Soalnya kan eta teh sebenarnya masih suara-suara wayang teh teu sakur dawala kudu kemana bisa suara dawala aya naon tah eta teh kudu aya nadaan di mana dina gamelanna Pales eta teh mun eta secara ieu mun eueuh asukan gamelan berarti pales heseng kayaknya mungkin pas rek ngalaguna naon dawala gitu nurun ka babeh teh kabeneran karena meureun ti bapana geus jiwana seni nurun ka babeh teh sa adi lanceuk kabehna teh 11 urang. Sadulurna teh 11 urang. Sadulurna teh akhirna kadia tahun 83 ngadirikeun we seni sorangan, grup seni sorangan ti mimiti calung, degung. Babeh teh. Heeh, boga grup. Babeh jagona dina kendang. Babeh mah. Berarti dia jago kenang oge atuh. Jago teu ngan sempat bisa urang karena ke SD mah waktu urang sekitar kelas 4 SD teh dipanggieunkeun grup degung budak leutik hungkul. Jadi budak-budak wah gitu. Sakeluarga we masih kene gitu. Urang bagian kenangan harita ngan kusawa urang SMP ka kota ka dieu kadayeuh los we ti dinya mah. Dahar rese neangan di dieu. Urang bolat can apal aya sanggar di mana kan teh nyaho. Eta mah sigana dituluykeun. Gitu. Jadi emang lagu-lagu calung siga nu Darso lagu calung ti album hiji dua apalah. Lamun ngadengekeun mah oh ieu lirikna ka dieu nadana kieu apal. Terakhir cing ingat-ingat terakhir lalajo seni calung iraha. Tah kabeneran terakhir teh urang teh lalajo seni calung teh di dieu di desa urang nu ayeuna. Oh kamari-kamari atuh. Kamari pisan jadi caritana di terminal angkot urang kan hari penting gini terminal angkot. Terminal angkot mana itu ada loba Pasirwangi Kapakan. Tah kabeneran aya penggalangan dana keur Palestina. Hiburan teh susunaan penting teh aya calung gitu, aya marawis. Namanya teh beja-beja ka urang atuh. Ada sugan teh teu apa sugan teu resep Sunda gitu. Itu sakitu urang teh. Urang mah tong bobora hari ringan. Ngalinur. Ngalinur. Ngaca ya ieu. Hubungan teh. Oh seni, lukisan. Atuh lukisan jalur bantal. Jadi anjir Pulau Toba, Pulau Samosir, naon lah ngagamar bukan ada bantal deh. Mana kamar si Agan gini. Aya calung, aya di imah mah urang aya kene saset. Loba aya gitu. Kayak episode harum. Malah wayang mah teh apal ka manalesna tah. Tah urang mah ieu nanti terakhir ningali pertunjukan calung teh keur SD bayangkeun. Anjir lila pisan. Atuh SD teh meureun urang teh salapan 2000-an lah. 2000-an can 2000 urang teh keluar. Tapi lamun saya tahun 10-an. Saya ingat maneh lamun misalnya calung di daerah ente eta sok aya bobodoranan teh di tengahna. Da eta nu di arep-arep teh nya. Sok ngerikan awi geuningan pasti eta nu aduh balon teh. Aya balon. Aya dalangna gitu nya. Lawakan anu geuningan nuturkeun sora kenang. Gitu. Balaku gitu geuningan. Terus aya laguna teh duaan ngajajar ekek pae. Ekek pae tuluy nginum si eta teh nu hiji deui mah tuluy nginum tuluy dahar gitu di jailan hiji teh biasana kitu. Da urang mah secara seni pertunjukan sendiri urang harita teh
eta teh sainget urangnya pertama dan terakhir ningali pertunjukan wayang teh wayang non calung teh eta teh teuing acara naonnya mun teu salah menikahan dulurna babaturan emang nama nikahan teh calung aya nama dangdut terus mun wayang sarua orangnya terakhir ningali secara langsung gitu alhamdulillah wayang makan tepikeun ka ayeuna bertahan ku favorit urang Haji Dadan gitu Haji Dadan Sunandar almarhum apa Kak Pasep gitu kan penerusna emang didinya kene siga budakna incuna masih didinya sekarang aya kan aya ngora incuna putuna seja Asep teh Kanha masih dina wayang calung mah saya jarang lain jarang renting jarang ka ekspos kumaha nya siga di turunan Abah Darso gitu sok anu masih nyalung teh di lompatna teh da karena ramena pop Sunda jadi karena pop Sunda gitu bener. Tapi padahal bisa nyalung mah sebenarnya mah da mun baheula cekolot urang lamun hayang bisa karena waditra Sunda waditranya sebutnya teh naon waditra teh alat-alat musik Sunda isugan teh perempuan wanita eta mah konjina teh tina gamelan tina degung lamun degung bisa karena nyalung bakal babari soalnya surupan calung teh nyokotna tina degung naon surupan teh model daminati ladana teh karena kieu tah aya nu unik tapi orang inget poho urang bisa aya non aya nu ahli gitunya terus orang salah dikoreksi kan lamun dina ngulik lagu Sunda mah aya kuncina C A E G mana kabayang teh lamun musik Sunda kumaha dada kunci dagu mah maneh kan da mah da ukur satako kieu dada mah dada eta mah cek dinya di dada kumaha cek kieu dada eta mah kieu tuh jadi dina musik Sunda mah aya nu ngaranna takol Sunda teh hiji catrik pokona mah kabehna teh 12 ke 24 urang poho deui naon takol Sunda teh kabehna teh urang mah ieu teh bingung teh ku sabab urang mah poek urang mah darah seni di nu Sunda nya urang mangan saukur penikmat hungkul jero-jero nama urang lapur poho deui urang ge ieu tadi ge koreksi lamun anu salah sainget urang jadi dina kan lamun dina kunci ieu mah C D gitu kan C teh kieu C teh bentukna teh senar hiji senar dua senar tilu gitu kan kelang hiji C lamun dina gamelan Sunda mah aya nu ngaranna takol. Ngaranna takol aya takol teh aya sababaraha puluh asa sababaraha belas. Poho deui urang. Nu kainget teh aya catrik, aya kulu-kulu, aya kulu-kulu balang, terus naon deh kan namanya? Aya kulu-kulu eta asup kana eta mah ngagorowan bangkol bangkol. Hujan aja. Hujan. Eta asup kana nada eta mah nya. Jadi ngulik lagu Sunda mah kitu di teangan misalna peting harita neng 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 ieu teh dina kalima misalna masa kuring jeung manehna nong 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 lamun aya surupana misalna tina 5 3 pokona kitu nya 5 3 jatuhna di kalima deui teangan dina rumusna oh ieu mah takolna catrik berarti urang teh mangkatan teh ngiringan teh kudu make takol catrik. Jadi disurupkeun kitu heula. Itu cenah. Lamun jatuhna rubuhna disebutna teh di kaopat. Oh ieu mah misalna takol kulu-kulu di sarua jeung rumus kulu-kulu ieu. Oh, berarti urang teh ngalagu teh kudu make takol kulu-kulu gitu. Aya rumus. Aya rumusna eta teh mah. Kalau urang gitu. Abong non karena teh sebenarnya karena urang ningali kana alat-alat musik Sunda. Sepintas mah siga anu sederhananya. Maksudnya calung kan nu hareupna teh si basna gitu nya basna nu gerdena geuning opat gitu kan nu tukangna ngabaris nu leutikna melodina sabaraha lah urang teu apal gitu siga anu ya eta tung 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 ya sesimpel itulah gitu si ibaratkan main piano gitu kan susunana teh terus bangsa gamelan oge kitu lamun urang pedah ningali di nu ngawayang di nang ning nung ning nang ning nung ning nang lamun wayang mah eta takolna ngaranna kiliningan eta teh gitu we jadi siga anu simpel gitu tapi ternyata
Jero-jero mah aya rumusna geunya. Aya rumus. Can anu siga lagu-lagu khusus, siga raja nu itu kan beda takolna. Ada sebuah Raja. Oh, nu mana tuh teh? Nu mana itu? Sedih. Tapi orangnya ngerasa karena apal teh nya perjalanan musik Sunda ti mimiti babe bola 83 urang lahir tahun 89 masih inget keneh dina pikiran orang gitu. Dinya kelahiran 88. Anjir jauh pisan berarti jeung urangnya. Nah, dinya tahun sabaraha? 80 urang mah. Anjir, satahun babeda sabar. Urang mah tahun 90-an disebut mah mah disebut 80-an. 80-an. Anjir beda pisan. Kalau orang karek nyadar euy. Framing kolot. Dia teh anak 80-an. 80-an aing mah. Orang mah generasi 80-an alhamdulillah. Kolot sih. Bisa ngarep bisa. Ayo deket baru. Ayo sudah tayana teh masih 2000-an, zaman-zaman milenium aya teh. Anjir. Nginget-nginget gitu perjalanan di tahun-tahun eta lah tahun-tahun orang inget meureun tahun 85 86 purenya. Jadi di nu haja teh babeh teh masih sibuk bangsanya aya nu ngonang nyalung lah. Wah mun ayeuna tah mainan rayagung geus pasti orderan nu ngalagu teh hajatan teh loba gitu ti mimiti calungna dagungna gitu kan upacara adat tahun tak kadieu mah eueuh karena kasere teh mulai aya mimitina ya kageserna aya calung dangdut calung tapi make piano make keyboard kageser akhirna ayeuna mah geus dangdut full jadi si eta teh geus jarang ngamainkeun sarua jeung ieu nya sarua jeung orkes dangdut sorangan baheula mah urang menalajo ningali orkes dangdut teh pentasna teh pasti full lengkap. Melayu dangdut Melayu disebutna teh. Timiti tukang non keyboard, tam-tam iya ge lain suling bangsing cenah bangsing pasna lah melodina kan itu ritme dan lain sebagainya teh tukang kecrek loba ayeuna mah kur hiji we tukang keyboard kabeh dirara ya, kecuali biasanya tukang kenang biasana masuk ana teh keur ieu na teh keur ngakoplokeun lah. Tapi di aya di anu jeung tukang kenangna dirara di tukang keyboardnya lain nyalahkeun tukang keyboard di mah lain. Dengan pedah ku kanon teh moderna zaman gitu nya. Tepikeun ka nu tadina satu persatu teh anu bisa ku satu alat musik siga kitu. Heeh bener. Matak matak aing bingung gitu teh. Itu tadi ngopi we jeung ngopi orang teh. Biana aya keneh ka Karen. Aya. Mana anak cepak ya anak cepak. Aya biana ka Karen. Biana cepak abi teh hoyong pizza itu. Hoyong pizza, hoyong hamburger. Nah, nu kieu hamburger. Biana bade atuh nyana kamu ngaoperatoran. Hatur nuhun biana. Ari anak cepaknya tingalikeun hayang hamburger, hayang pizza. Nah, udah lolonokan gitu mah. Lain ari diinget kan ketang non teh baheula mah ieu teh jadi dahareun mahal. Ieu teh bangsa non ngaranna teh molen. Aya ge mahal ngecor di keju sok ngamakeun molen. Beda molen nah atuh eta mah kan maksudnya disebut mahal teh karena tara aya unggal poe baheula mah spesial. Ibaratkan kue kongguan we. Ayana teh kur dina poe lebaran we hungkul. Tara manggian dina poe-poe biasa mah ayeuna mah mun hayang meuli ge dina poe biasa aya kitu maksudna teh tapi baheula mah asal duitna we anu mah. Tapi baheula mah da eueuh duitna ge teu kabeuli gitu maksudna teh. Jadi ayana teh di momen-momen spesial lah. Sia kitu. Ieu ge termasuk dahareun mahal baheula mah. Ayeuna mah nya mahal we mun teu boga duit mah. Urang mana dahareun kieu teh inget kok baheula mun di babawa manggung beuting-beuting ngabeul calung juga ka desa lain gitu kan lamun ka panggung teh di kana Nyiru. Urang pernah ningali. Dina jero Nyiru teh aya gogodoh. Gogodoh teh opak tipung warna-warni aya beureum, aya nu koneng. Di urang disebutna teh gogodoh tapi aya mah geus eueuh tah. Geus jarang. Dinu aya ge. Terus opak beureum. Di dinya pan tahun 80-an. Jadi teu kasorang ku urang. Urang diajakna mah 86 87-an. Ulah ngapraming kolot urang.
Terus aya peuyeum anu dibungkus daun muncang. Heeh. Mun teu Kan eta mah sigana tapi kan ka Mun teu ayeuna. daun hangasa, mun teu daun cau kan didinya teh terus aya pak beureum, terus rangina. Wah, sagala aya didinya teh. Heeh. Gitu. Terus mun baheula lama nya Budak mengarana teh kadinya nya. heeh, urang kadinya ngilu Ngiluna teh kadinya. Oh. Pokoknya mah ka mana-mana babe. Nah, urang mah ngilu. Mun baheula mah jadi di panggung teh kan ku patro mah keneh kok tahun eta mah nya. Wah digujes ya. Kejas. Jadi jadi mun panggung teh pas lagi gitu dina tungtung panggung teh di dinya teh aya lain persembahan atuh naon aya hulu eme digantung. Iya merenya naon Aya opak dahareun nu karitu tah lamun geus beres teh parebut eta. syarat geuningan. Heeh, syarat. Urang mah pengalaman ngingilu kitu nepi ka pernah murag dina panggung. Paingan. Udah hayang ngilu wae. Maksudnya budak. Ari nu ngaranna sejarah mah nya. Heeh. Pasti mempengaruhi masa depan. Paingan aya sejarahna mah. Painganna kumaha? Heeh, fungsiran ieu teh. paingan Positif negatif itu. paingan ayeuna siga kieu kelakuanna teh gitu omong-omongan teh naon teh sing goreng teh kursi ragrag baheula teh tina panggung. Ragrag. Ai ke biasalah Bocor budaknya. otak bocor. Tuh atuh. Ente. Celing cingcat nincak ngeplos ngagobragahanap. Leweh we, geus leweh mangadat neang ragaji diragaji ku aing bangunna babah aing di luhur. Aduh. Si goreng teh tapi lain panggung babe sing goreng teh nya panggung sebelah. Sebelah. Lanjut be, ieu aing diragaji. Kena pindah penonton ka kitu kabeh. Bener. Tapi ada nyebutkan budaya mah teu misalnya lain ukur kebudayaan Sunda unggulnya bala budaya-budaya di kampung siga maneh pernah lalajo ieu teu layar tancep nu kararitu pernah aya teu Pernah SMP terakhir. Ingat eta mah. di kubangna make Iya kain. pakai kain Ting kain kapan, ting kain naon teh pokokna mah kain. kain kapan Kapan. mun di urang mah make ieu non paranti moe teh non paranti melak lele ayeuna mah di dijeun balong Nu bariru. koras lain koras naon eta teh terpal pakai terpal di disambung-sambung kan mah. Sambung-sambung di kubang bari dan teh anger we orang bisa budak leutik bisa moncor ti kolong. bisa ngapung budak leutik Eta urang inget SMP soalna ti heula teh urang teh non teh di SMP kan teu di lembur pisan gitu nya tapi di lembur batur lah. Di lembur orang teh sekitar sajaman ka eta teh ka tempat ka lembur eta teh. Jadi orang ngekos lah di dinya kusabab jauh atuh udah bolak-balik mah zaman baheula mah da. Komo di lembur urang beuh angkot anjir. sarua di urang eueuh angkot eueuh bioskop Sate di Garut oge karek aya kamari deui Cikuray bioskop. bola Cikuray kan aya pernah Bioskop naon teh? Bioskop Intan gitu baheula teh. Intan naon eta teh Intan Regensi Lain. lain. Intan. Husada. Bioskop Intan. Nah ya nama Intan Husada teh jadi rumah sakit Tapi tiba lagi rumah sakit. Mancing-mancing wah sesat teh. Intan bioskop Intan berkah Intan merenang heeh siga nama. Intan Nur Aini teh Tapi kemudian non teh eueuhnya eueuh lila pisan kusabab naon ayeuna pas datang nyakali 2 3 Oh, lana masih keneh gambarna teh masih keneh nu eta geuning anu dilukis geuningan si promo eta teh nya. anu hareupeun toko buku AA dedinya Oh, dedinya nya lah. apal urang Iya nan teh menyeblak Ayeuna menyeblak teh beda. beda buku lainna mah Tah lalajo teh urang teh ingat Peri Prima eta teh. Filmna teh. Jeung Adven Bangun. Oh bener pokoknya mah Ieu si mata malaikat. Tah nempel we si Rawing soalnya kan eta mah geus urangna geus gede nya SMP mah beda jeung zaman SD ge pernah lajo wayang pernah lajo layar tancap pernah cuman memorina ke SD mah kan mas geus beuki gede teh kan beuki bercampur gitu ya beuki samar gitu SMP mah boleh terbilang masih segar lumayan gitu. kuat lah gitu ingatanna soal nanti film eta teh gitu anu dituncur beng dikitukeun si panonna teh di tukang dengan si eta teh mata dituncur di luhur teh geuningan bisa ngelokoe licik mata malaikat eta jaka suara pidinya urang teu pernah ngadenge deui teu pernah ngadenge teu komo ningali deui mah nya nonton deui mah teu pernah ngadenge deui aya tempat anu
ngayakeun Layar layar tancap gitu. bener, Areanya bener, mah kan layar tancap teh nobar. Nobar kamari Persib, teh jeung Madura. Oke bakal ayanya Aya. nobar di ditu. Ayah. Di belah ditu. Tuaka eta mah. Oh benernya layar tancap baheula. Matak tapi orang tak apalnya saya ingat hiburan orang mah rakyat eta geus. SMP teh orang teh mah zaman-zaman PCD teh geus aya kitu PCD orang teh. Urang mancan layar tancap mah anu make 2000 sabaraha teh. urang mah masih kene make ieu anu naon teh klise, lain klise. Oh iya anu video badag. Juga kaset tip tapi badag gitu. Henteu. Lain. Bulet terus make Eta klise di bioskop. heuh jika di bioskop teh make nu kitu muter nama di urang mah baheula. Lain orang maksud teh di zaman hari teh SMP teh orang teh berarti 2003-an lah. Eta teh geus zaman PCD da asana mah. Geus zaman PC Maksudnya berarti geus aya naon teh format film dina bentuk CD gitu kan geus aya modernisasi kan berarti harita teh. Pantarsan ge dina PCD. Naon teh? Film Tarsan. Urang teh pernah ngadenge. Aya. Urang aya Tarzan The Adventure. Googling aya. Nu kari itu mah. Sena-nya. Sena Conan Warrior. Conan. Aya. Conan, Oh sarua jeung eta ge Tarsan oge. Heeh lah nu mimiti mah asal. Teu wau teu pernah ngadenge urang eta. Nu mana eta? Ge bakal aya. Aya. Oke, men beres tinggal ikeun ka urang. Klasik udah aja gambarna. Aduh, Tapi halus kene teh. aya nu dipulihkeun da. Film Ateng lah bisa dipulihkeun. Ya, Ateng almarhum. Pokoknya mah wah loba pisan film zaman-zaman orang dina layar tancap mah udah teu apal film nu alus teh nu mana nya? Itu. Si Kabayan pasti Sabakota anak jin kan si Kabayan mah si Kabayanan anak jin Sabakota terus Gua Geo gutak gitak Gua geo, gutak, gitak. tuh Roma Irama Roma Irama Jaka Suara Roma Irama na teh Iya tah. si Rawing Satria ukulele. oh iya Satria bergitar bener dan dakwah ya kan ya. Terus wah loba pisan cerulit perak wah loba lah pokoknya mah film-film harita dina layar tancap mah. Berarti orang merasa bahwa berarti tahun 2000-an itu kan disebut tahun mileniumnya. Milenial. Ada pokoknya mah pas aya panji manusia milenium eta orang tahun 2000-an. Ya start babaturan boleh babaturan maksudnya da sahanapeun urang. Urang lemur mah aya Dasar monyet bau kadal bintit. anjir, naon eta? Eta ngulihat trek Suara jam itu London euy. Tang gede-gede. Eta nanti tatangga urang. Ingat orang tahun 2000 teh hari teh tetangga orang teh ngalahirkeun boga budak ukulele lain urang ukulele papanan ukulele mah ngalahirkeun eta ukulele tetangga urang teh ngalahirkeun dibere ngaran budakna teh Melda Astikawesi. Nah, nanti mana? Melda Astikawesi 2000 sok masih kena batur mah masih kena Yayah Rokayah. Ketemu Melda. Ucum Sumecum segala itu ieu mah Melda Astikawesi. Anjir keren kan ditanya kan Malaikat. naon astagfirullahaladzim tanya ku orang almur teh ditanya gitu kan naon artina Melda Astikawesi teh sing horeng singkatan eta teh Naon? Milenium Pemuda asli ti kandang usi. Kandang usi teh Bunggulang geuning kan. Aya. Di kandang di Bunggulang. Eta elep ge aya kandang besi Kan si Teh Nung teh orang Bungbulang. Nanti Pak Nurna orang lemur. Singkatan kitunya. Orang terkejut aja karena baheula mah da can baheula mah eta teh can usum singkatan-singkatan gitu terkesima orang anjay. Eta bisa kepikiran gitu milenium pemuda asli ti kandang wesi. Melda Astikawesi aduh tahun 2000 zaman milenial tanda di mana modernisasi itu mulai merambah ke segala bidang. Ya eta ya mulai di budaya. Nanti nya eta salah satunya contohnya seni calung anu mulai set tenggelam bangsa film layar tancap mulai jarang
calung teh sebenarnya mah lain teu tenggelam oge sih. Da ayeuna oge masih Nya. aya. Tapi jadi collab geuningan. Nya. Ya, collab jeung pop Sunda. Jadi teu murni calung. Betul. Karena anu murni calung mah kan eueuh degstak kan. Jadi ukur naling tung gitu Nah, unggul kan. gitu, Anu iya. murni calung mah Betul. mah kan geus dibarengan ku musik anu aransemen anu modern juga gitu. Jeung lain seniman oge masih aya, cuman eueuh nu ngonang weh nama calung mah. Rada sedihnya orang. Rada sedih. Urang sebayang pisan urang teh Gitu. yang ngundang seniman calung, seniman-seniman Tah, nu aya di bener. deukeut heula weh, Nu nu aya di deukeut Kota heula. Garut gitunya. Entah itu seniman calung, seniman Silat Jaipongan di nu Garut karitu. mah kan terkenal Gajah Putih itu. seniman cukur. Kan Garut teh terkenal ku tukang Oh cukur. iya nah. benar. Eta ge seni ya. Seni benar. Cet. Gitu kan. Bener. Raja atau dikit. Gitu gini. Leseng gitu kan. Kayak panas gini gitu yo. Ah terus berasa mantap Pak. Kalau culi sok dijeletrekeun sok rewas stawak cenah. Tah itah nu ruas orang mah. Krak. Ah cenah Tah. eta bumi teh Maling. Orang ketika pamit teh, ayo di kantun heula, lempang yang mundur, lempang ka hareup, ka tukang. Iga buuk anjing. Tukang cukur tapi tukang cukur ku terkenal lah orang tukang cukur di Garut. Nepikeun ka basa urang keur di Bali. Kasipat mikrofon. Bahasa orang keur di Bali. Aya tukang cukur ngobrol kan gitu. Dari mana? Dari Garut. Asli dari mana cenah? Orang kan sok aku kan teh di Bandung we. Karena menyebutkeun Garut di Bali. Lieur. Loba nu teu apaleun. Ya, Loba nu teu betul. apaleun. Nya. Garut tuh di mana? Bandung. Oh, Bandung gitu nyebutkeun teh. Entar sok nyebutkeun teh Garut Bandung. Bandungnya di mana cenah? Garut sih sebenarnya mah beda kota cenah teh. Oh Garut, wah tuh Garut mah ya tukang cukurnya cenah banyak, ya jago-jago. Jadi terkenal we di Bali oge. Paribasa gitu lamun eta teh lain di hiji tempat cukur hungkul, orang aya model tadi Gianyar, orang ketika ka Denpasar pernah ngobrol gitu dan responnya teh sarua gitu. Garut tukang cukur. Oh Garut mah tukang cukurnya cenah jago-jago gitu. Malahan mah pernah aya nu gawe di dinya ge orang Garut di sarua. Heeh. Jadi naon ngaranna teh? Jadi ciri khas oge ngarannya ti kota Garut lumayan eta teh saeutik anu bisa kurang dibanggakeun di kota Garut teh ulah saukur pina we hungkul dibanggakeun teh. Pina Cirebon nu ayeuna keur tayang di film kan. Eta mah teu bisa dibanggakeun. Dati Cirebon pina mah nya urang asang sep keneh tapi Garut lain pina Cirebon urang mah pina Garut tukang cukur tadi mah pina mah teu pernah nyukuran dicukur pernah maksud teh anu tiluan naon eta nu tiluan tadi nu tiluan di mana di Garut di Cirebon di Garut tiluan geuningan teuing teu apa poh deui urang ge tong dibahas ari pohon deui aduh nanyakeun ka urang teu apa kayak nanya keserkeun leuwingna nyalah gede harapan mah nya kahareupna mudah-mudahan siga ayeuna kan geus mulai deui ya kasenian-kasenian sudah teh si nonoman budak ngorana mulai naik deui gitu siga sa abilnya karena Kang Yayan wah keur hade-hadena Kang Dusumang terus loba oge Azmi Z Azmi terus Najmi Najmi saeta teh nu kamari teh Krisna Sagara leh urang resep pisan eta sorana terus baheula aya nu darso-darsoan anu juara pupuh geuningan itu sa anu juara pupuh kabupaten mana eta alus pisan budak teh pernah viral eta teh poho deui urang ge ngaranna Eging Sulan deui pernah eta lah pokona mah gitu tapi lamun tong hilap naon Asep Balon nge-rap Sunda nge-rap Sunda bola aya Kang Ebit bosan eta teh bola aya Kang Ebit Kang Ebit teh kawentarna teh ku maneh saha maneh imah di mana ieu na urang mah ku naon ngaranna teh
Lamun Lirik. waktuna salat, Kang Ebit lain Ebit ge ade nya, Ebit beat Nah, cenah mah lamun ke waktuna salat keur manggung ge eureun heula. Nya. Mun ngomong salat non ngomong adan, salat heula. Pas Salat beres heula. salat lanjut deui. Eta Arman, hebatna non teh Kang Ebit beat mah. Saha ngaran maneh mantan saha mantan mareh ngaran saha we? Saha ngaran maneh saha imah di mantan Saha mantan maneh saha dek di maksudnya Mara konser aing ngoprot ngomong gitu teh. Pokoknya mah mudah-mudahan karirna mah gitulah harapan namanya. Jadi nonoman mudana mulai dari siga ayeuna naik-naikeun deui budaya-budayaan Sunda. Ulah era kacidana mah. Ulah era. Nah, Sok, alasan keur era atuh da. Era alasan keur era. Tah gitu. Asep endek-endekan ku Tapi anjay. Lamun iko sorangan misalnya ge ya. Sok aya ngarasa era atuh namanya ngarananya. Misalnya gengsi tiba-tiba teh misalnya di suatu perkumpulan ikok teh sorangan we ngadangekeun calung gitu. Terus kadang kebatur ngerasa era teu atau aya kumaha teu? Henteu sih. Teuing atuh da urang mah misalkan cuek gitunya urang mah. Misalkan urang mah salah sahiji kebiasaan urang lamun misalkan balik ka imah. Siga ti dieu balik kan ka imah urang lumayan jauhnya. Maksudnya perjalanan teh 10 menit lah misalkan. Saya gitu. Tuh orang sok ngadengekeun headset. Langsung ngadengekeun lagu Sunda misalkan. Sok bari nyanyi we di jalan teh. Berarti kadenge ke batur teh. Ari kadenge kurang teuasa carita urang duaan. Kadenge batur teuasa carita urang duaan. Jadi sok nya urang sok ngadenge. Urang sok ngadenge. Batur anu dina motor lana matana gitu kan. Saya gitu ngerasana bener. Prang cikia lain laguna. Prang bakot prak top, prang nyanyian. Prang bakot prak top. Prak pode teh lirikna lang deui marakop tak. Batur teh eraeun nyanyi kitu nya. Betul gitu orangnya. Cecakan teh ka harti mah teh bahasana. Ngaco bahasa teh. Iya, eta joget teh gini. Bener. Gitu. Orang mah tah nanti kadang-kadang sok gitu. Orang ya apa teuing urang suara urang kaluarna mah suara kumaha urang mah ngadegeun tina headset. Cuman ngilu nyanyi tapi ada teu ngarasa era. Keur mah cicing lagi di Garut deui. Gitu kan. Cicing di tanah Sunda keneh. Ngomong Sunda nyanyi lagu Sunda era piraku. Piraku deui. Ya gitu. Jadi jika orang alhamdulillah teh urang mah musik teh segala asup gitu. Karena meureun nanti leuletik urang dibere di dedetan lagu calung, dagung, nu karare itu jaipongan. Terus pindah ka dieu mimiti kan pergaulan teh di dia mah biasa SMP mah kana band bala keur zamanna coklat padi gitu. Tah jadi SMP teh band teh SMP. Tapi anger jadi karena budaya baheula teh asa napal we gitu di urang teh karena leutikna diceceganana ku eta beda siga nama lamun ayeuna urang pas lahir di dedetan siga lagu band rock terus ngadengekeun dibere lagu Sunda jiga nama rada aya ngeperan jiga nama. Lamun ieu mah tingalikeun we dina contohna TikTok gitu nya. Nah TikTok lagu Dul Sumbang naik. Anu mimitina teh tina lagu anu nanti biwir untuk bodas. Oh nya eta biwir hayam runtah berem hayam. Biwir berem jawer hayam panon coklat kopi susu. Nah eta keur urang mah nya ketika aya basa tiola ketika aya orang anu menggunakan sound eta sebagai maksudnya teu aneh kan orang tapi tiba-tiba loba generasi muda anu lagu lucu padahal orang soalnya Seti baheula. Lain lagu anyar soalnya gitu. Berarti kan eta salah siji bukti bahwa kurangna generasi muda karena memperdalam meureunna. Ya, ngaresep mencari tahu oge meureunna jadi karena lagu-lagu Sunda. Ketertarikan itu. Sehingga ayeuna teh si lagu-laguna Kang Dul Sumbang tuh bisa naik karena mungkinnya salah satu penyebabnya adalah si generasi muda itu kakarek mangi
oh ternyata lagu-lagu Nadul Sumbang teh ngareunaheun. Sia kitu makanya ayeuna lagu-lagu teh AI eta naik gitu kan terus anu juri kemarin kan Runta juga gitu kan naraek ayeuna teh lagu Nadul Sumbang teh. Padahal secara ieu mah kan eta rilis oge wah tahun benar mana gitu kan. Nah berarti tapi aya di sisi lain aya kebanggaan oge ke urang salaku orang Sunda anu mencintai budaya Sunda atoh gitunya ngadenge lagu-lagu Sunda bisa naik. Gitunya. Terus model kamari anu anu kan di kolebo ge ku Asep Balon. Oh nya eta lagu jeung Dul Sumbang Sarasa Putrinya Sarasa Putri. Naon teh lagu naonnya? Di kolebna teh lain ai eta mah tetehnya. Nah, lagu eta. Lain teteh awewe. Jadi kan lebih itu lagu eta teh jadina teh lebih merangkul deui ka generasi muda karena aya unsur rap. Di mana rap itu termasuk salah satu genre musik anu digandrungi ku anak muda karena dirasana gaul keren nge-rap tuh kan ngomong teh dari style oge keren sia gitu kan beda jeung urang teh ningali style dar soalna baheula pisan gitu tapi baheulana mah menarik pisan eta ayeuna dibandingkeun jeung rap tah dikolebkeun ku Asep Balon jeung Kang Dul Sumbang itu urang wih atoh pisan gitu ningalina teh urang resep kan kitu teh gitu di mana itu akan memicu generasi muda secara tidak langsung menyukai lagu-lagu Sunda saya gitu. Kayaknya teh bakal mapai we kana naon gitu. Nepi ka mobil butut. Tah, keluaran zaman baheula gitulah pokoknya namanya bala jabrok. Bisa mutut. Bari jeung hitut karung-karung huut. Pokoknya gitulah harapan nama mudah-mudahan orang Sunda teh segala nanjernya tina musikna adabna pokona mah kana kabudayaanana sagalana pokona nu alus-alus nu hal positif nama singna lalanjer gitu. Nah, Jepang bisa jadi negara maju. Karena Jepang mempertahankan budayana. Betul. Mencintai budayana tah urang oge supaya jadi bangsa anu maju teh dimulai tina mencintai budaya orang heula. Orang Jawa budaya Jawa, orang Sundanya budaya Sunda gitu kan, orang Balinya budaya Bali dan seterusnya. Pokoknya ke Indonesia anana mun cek ke Indonesia anana gitu kan. Gitu bala jepruk ya. Aduh, ieu teh geus 40 menit sigana mah. Apa produsernya? Piraku terus langsung Icak kucir can sawap acan nyebutkeun 40 menit nih. Pokoknya mah atur nuhun tos nonton episode ayeuna meskipun ngaler ngidulna loncat-loncat da ari ngabahas seni mah atuh luas pisannya. Nya. Jeung loba pisan timimiti loba pisan jenisna, loba pisan alat musikna di Sunda wae sok sabaraha hiji kesenian Sundanya nu masih inget calung, degung, silat, celempung terus aya deui naon eta tarawangsa lais reog tarawangsa ya kemarin nuker viral terus dioyaknya jeung terus dioyak pokona mah loba pisan sebenarnya ngabahas Sunda tapi mudah-mudahan tah minggu hareup mah urang aya deui bintang tamu bisa dikorek-korek nu bisa bener-bener valid gitu informasina dina hal naon pun. Ulah paling kudunya paling mah bener paling deng-deng eta anu bisa nyangked ka urang gitu. Paling mah tuh apot teh meureun. Tiko kayak pesan terakhir satu acan patut maksa. Abi pesan mun kopi hideung hiji. Ieu minggu paeun mah ulah kopi hideung. Kopi naon? Creamy. Kedah. Hayang creamy abi mah pokona mingguan paeun. Gayana tah gitunya. Pokona mah wilujeng tepang deui. Di mana biasana nutup mah? Hah? Di mana nutup mah atuh? Dah gitu pokona mah. Wilujeng tepang. Tong hilap ka wargi capruk. Naon poe deui nyebut ka wargi capruk. Balad capruk sadayana tetap cintai budaya Sunda. Asik. Kumargi budaya Sunda mengrupakeun akar tina sejarah Cecenet. Bangsa urang. Oh, benar. Oke, Kersen. Capruk Sunda. Ngomong Sunda. Lagu nama nu penting lagu Sunda. Nah,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.